apal yang hirup di dunia moal salilana. Tapi kadang sok aya nu ngarasa datangna maut masih keneh dina. Meureun pedah jagjag jeung ngarasa Yusua masih keneh nora. Padahal maut datangna moal bebeja, moal nungguan gering jeung kolot datang ti heula. Moal isuk pageto tawan jaga. Mun geus waktuna detik ayeuna nyawa bisa leupas tinggalkeun raga. Karasa teu karasa unggal dinten nyawa beuki ngurangan, dihaja teu dihaja unggal dinten dosa beuki nambahan. Tiba heula nepi ka ayeuna rumasa can boga bebekelan, keur nyang hareupan nu sabener-benerna pangbalikan. Geus waktuna merangan nafsu, ngarah ke jaga dengan rasa kalangsu. Geus waktuna nerkeun lengkah, sabab nyelemetkeun jaga sabur amal di ibadah.